Loba nu ngomong ka kuring. Mang cenah jadi kurir mah ngeunah euy, balik teh mawa duit gede wae. Heuh, gede wae, tapi di setor ke COD anjing. Nu ngeunah mah goblok, euweuh nu ngeunah kabeh ge digadag mah. Rek jadi kurir, rek jadi naon. Anu loba duit oge nu asetna miliaran mah anjing anger we, pusing. Ayo urang karek balik yo euy. Alhamdulillah we kieu geus. Ya, kirim paket. Tuh. Ya, aing baru. Alhamdulillah, cenah yeuh. Kok tah sakitu we nya nu nganggap ngeunah kan jadi kurir teh. Waduh. Anger digawe mah nu ngeunah baraya. Ieu we. Ibu. Rungkad siti ah. Assalamualaikum, wilujeng sonten baraya. Dah berkahna. Sasih Ramadan teh kieu ya, bulan puasa teh resep sore-sore teh rame. Loba jajanan tuh segala aya. Jarajan. Ah, ya tukang gorengan. Tuh, kanan kiri. Jadi berkah barayanya Ramadan teh bener tuh euy. Tuh. Loba pisan anu jajanan anu biasa tara aya sapopoe. Tuh, segala aya, es kelapa aya. Tingali kota rame tiap sore. Berkah Ramadan teh ieu ieu. Macet weh kieu teh, tapi rame loba nu jalan. Aya nu jalan-jalan jeung neangan meuli ieu. Meuli tajil bray. Tuh, aya si teteh tah, si teteh ge eta mah neangan tajil tah. Oh, tukang naon deui ieu? Aduh. Ieu tukang. Ah, geus Ramadan mah geus we. Bulan berkah teh bener sagala aya dagangan naon-naon ge jelema nu biasa tara kaluar kalaluar. Anu biasa tara dagang ge tuh dararagang. Aya tukang sendal. Oh. Ih, rame pamirsa. Asli.